bener atuh teh lempang teh. Mamang nu meleng nyalakeun ka urang. Siga nagih hutang, galakan nu ditagih. Sawae pakaian gerata, kaca panon, kacamata kalian. Iya pake ieu. Kanako. Sawae kaca lupa kulitnya. Eta mah kacang. Eka mana sih, Bet? Warung meuli kopi. Wae na boga kopi. Wae na boga kopi. Ngambe wae deh, luak. Wah jadi meuli kopinya. Nah gitu. Pan eta geus aya eta. Eta geus aya eta. Tarawae meureun. Beda tuh, mun maneh meuli kopi, karak masing-masing ngopina. Kecuali nu urang unggul join ngaranna. Geus buru dah ayo. Ngopi udud beuki melitara hese komor todok. Hihi, mantap ngopi. Iya, mantep. Aing kene nu nyeduh. Malimbung. Komo meuli-meuli parah tara. Mantap. Panas kene. Ayo Mamang ieu. mau bodas. Kok can dikoceknya? Can, tenang atuh gratisan ieu. Maneh mah ripuh. Mamang nu bodas. Ieu coklat deh. Ah maneh nu Wah. deung. Mah sarua jeung awak hideung. Upana nih. Asa beda mah mah. Kan kopi luwak kita mah. Yo beda jeung ieu. Isi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngopi dong. Mantap euy. Bener teh cek aing ge. Pantesan bau pandan ieu nyaho mah. Cocok Ieu pisan. mah tai luwak. Pantesan orang yang lewat dieu ternyata ada kopi. Ngambe. Cocok irung maneh dong. Jeung ngambe jeung ngalacak jejak maling mah. Emangna anjing pelacak. Ieu sorok. Sae. Kontrol tuh rantai anjing. Ditampi ya. Ayo sama enggak? Mau. Ayo mangga. Mau Mang. Ngopi ya Mang. Mangga. Sok mangga dilajeng. Ajib amat teh kopi. Tuh ajib, kumaha teh ajib atuh. Duhon. Duhon. Asem ya. Ketek Duhon tuh bet. Pemakeun duhon. Makeun ge ieu. Ieu genang gratis, boro-boro duhon. Makeun ge lisong. Weh, Bet. Tahun baru kira-kira ke mana, Bet? Jigana cocok main gitar sambil nyanyi-nyanyi lagu nostalgia. Mantap gitu. Uga sih. Aing tapi asa bosan mang lembur deui komo jeung si Adi mah aing bosan aing ulin. Tapi mun asa situ kumaha? Percuma ayang boy deket orang tapi hate jeung pikiranna ka mana-mana mah mang. Curhat. Gelo. Aus juga nih, Bet. Hampura Mang. Bocor. Hampura Mang. Awis menginum cehenang. Sagalon leuk-leuk hadayan nya. Mana atuh dah. Kopi tuh teman di kala santuy coy. Ngeunah Panas kene ieu cungguna sungutna sungut katel. Jadi kos seng, muncul dengan sumut seng. Hampura Mang. Ngeunah atuh dah bet Mang euy. Ngopi wayah kieu mah euy. Aduh. Kumaha teh ngeunah teu ngarik nguyup. Meni kitu si Mamang mah meni hitungan ka sohib teh. Sesekali orang penyu hitungan, beh teh kebiasaan. Penyu perlu ku ya. Sarua wae meureun beda saeutik mah teu naon. Hampura atuh Mang. Teu karasa kopi teh sebeak deui wae. Sawae do kopi. Penting tahun baru. Aya agenda ka mana ya guys? Mau ka mana di dieu we urang bari nyanyi lagu nostalgia, bener teu Kang Beti. Kumaha kieu emang dah. Suntuk urang lembur wae ulin keluar atuh komo tah malam tahun baru kieu mah. Teu asik sama Bet. Arek naon atuh keluarga ari teh jeung awewe mah nyempitan jalan doang. Sawae. Mun aya si Eneng di dieu. Moal meureun urang kesepian tahun baruan. Ulah sok ngahayal. Mantap. Jeh, ngalamun
Geus ulah kudu sedih. Masih kana aya urang-urang jeung barudak anu ngahibur maneh, Dung. Semangat atuh. Saik, bener Mang. Ah, dong, sancan maneh. Kapanggih si Eneng mau jeung si Eneng sampai jadian jeung si Eneng. Hah, saha nu aya jeung maneh di kala maneh sedih, duka, senang, pun barudak heula, Dung. Jadi menurut orang, baturan lebih berharga, sohib lebih berharga. Tibatan kabogoh. Santuy itu kudu sedih. Kudu dijore-jorekeun gitu banget ah. Ewa. Mang bener sih Bet, setuju orang. Jero teuing mungkin perasaan orang. Nah, kieu salahna. Makana ulah sok jero teuing lamun bogoh ka awewe. Mun urang jero teuing mencintai seseorang, kita bakal luwih jero nyerina, Dung. Kan nyeri meureun, Dung. Santai, gua sedih. Jadi orang sedih mah. Bah gitu atuh senyum. Balik ya, sore. Sinarieun biasana ge dur magrib ampihna. Ih, pan ieu malam tahun baru, Cos. Kudu sareungit. Mandi kosokan ka bersih. Bae sih ah, kos ngarek apel wae. Apel, ngapelan ente Bet. Ih, naji saing dapelanku kura-kura ninja. Kontrol atuh. Nges burmaran di awak geus borohan juang gitu tah. Ieu kopi Mang, gelasna. Beakeun. Gelasna jeung urang. Hak milik Bet. Sep, hari tahun baru tanggal lebaran aja. Ya Allah, mana teh nyaho. Atuh tanggal 1 on tanggal tahun baru mah. Oh, tanggal 1. Ganti ya tanggal 2 gitu tahun baru. Awo, di mana ya diganti? Hari bulanna bulan naon, Chan? Ya Allah, atuh Januari oni. Eta hei, bocau. Mana gebuk jauh teh? Dieu geus liwat ya itu. Geuning urang teh ningali sih. Kudu boga indah katujuh karena bisa ningali nih. Indah katujuh naon sih? Kekuatan super. Tapi cuman jelema-jelema pilihan doang, anu boga. Aji Pak Sep, berarti mana hebat, Sep? Hebat. Kekuatan super naon yang mana, Sep? Maneh hayang boga kekuatan super teh. Hayang atuh. Beureum geura. Kayak kurang TF. Kekuatannya TF naon sih, Sep? transfer oni. Geus ulah lobananya deh. Beureum geus. Oh, terus kumaha deui, Sep? Geus we tuturkeun kata-kata urang nya. Aya maneh manyun. Manyun geus ulah loba omong. Kudu manyun sih. Hayang ditransfer bung. Ulah disosor era. Coba tah manyun tanya. Pokoknya lamun urang can ngomong beunta ulah beunta nya. Oke. Tangguan. Kedeung kurang ditransfer. Sep, ilah amat sih, Sep. Oh, kemana si Asep? Jadul ditinggalkan orang. Oh, tipu ieu mah. Ah. Cintakah membawamu kembali di sini menuai rindu membasuh perih bawa serta dirimu yang dulu mencintaiku apa adanya. Teka rasa tahun baruan di wae penting. Kemana nya? Aduh. Kiraku jeung jalu deui di lembur tahun baruan teh. Aduh. Saha nu bisa urang ajak ulin awewe. Nu bisa diajak puputran ieu. Si Mema, urang ajakan ieu. Sugan we daikeun puputran tahun baruan neangan angin. Nah, urang we ayu si nenahna. Nah, nggak bales. Biasa we atuh nah.
Terjadi nah. Nih asem awet teh awas samenta jajan seblak deui. Moal dibelikeun ku Dudung. WA si Erpina sugan we daikeun diajak ulin ya. Mana ieu nomor si Erpina teh? Orang chat ya si Erpina mana dita? Nah. Ih, kebenaran online deh. Wilujeng. Ih, ese deh. Wilujeng santen. Ih, sinten deh ya mah. Wilujeng santen. Erpina. Oke, emut ah. Sama balas. Abales. Wilujeng santen juga Dudung. Ih. Teka mana-mana R. Kayaknya mati kan. Tapi jika na pinai rada some ya jika na tecar sinena ya mah. Ente nung aja. Nu bener emang kabogoh ka mana Duh hilang abalasna di Erpina. Iya mah biar kapai kota na Erpina. Saya Erpina dita. Erpina tegaduh kabogoh cerita apa? Oh, terbuka kabogoh. Sih ya. Ameng yuk. Wengi urang jalan neangan angin. Kayak mati ya. Biar ada saik. Balas naon nih kira-kira saya pengen juga. Kumanya dulu. Ngentos ari alimah teu nanaon was kiraku sinena embung Erpina kumaha balas gitu. Ih, pundung yang tos hayu. Ya Allah. Serius Ya Allah. Jadi ieu mah teh ya. Hihi. Nya serius. Alhamdulillah. Antos Umi dijemput ke bumi Erpina. Alhamdulillah ya Allah. Bet. Jaro. Rapih Ahmad dari kamana? Tapi amat bet. Sarungit di teu kelek tumben. Kurang rek reunian SD bet. Ih, cakep. Biasa tuh. Silaturahmi eta tali silaturahmi memperpanjang tali silaturahmi. Cakep. Tali rapi apa tali tambang bet? Tali jaipong. Tali jaipong nu kos kumaha bet? Ih. Kita. Set. Nah. Sama tali jaipong meureun. Eta mah jangan dipresetkeun ku urang. Oh, pinggireun mana bet? Oni Jaro. Ka dieu milu jeung urang. Oh, bet.
Kamarana ieu makhluk hidup. Aing ka dieu we usah saha. Ah bener. Geus barosen jiga nama ieu baurak nongkrong jeung aing. Awas we ku aing mun aya buatan yakin ieu. Assalamualaikum. Sep, waalaikumsalam. Tadi lain mang. Di magrib urang di dieu. Asem amat banget nah teresep dia asep ka dieu mang. Teu naon, Sep. Atuh teu naon geuning jute. Teu naon, Sep. Ari teu naon mah beungeutna ulah jute kitu atuh mang. Asa jadi teu puguh. Teu naon. Geus lagi tingali atuh. Asli ya mah. Kaganggu lain asep ka dieu. Pan dia urang ngomong teu kuna naon, Sep. Teu kuna naon. Urang keur bete hungkul. Mane ulah kesinggung. Biasa lah tuh mang. Atuh maneh mancing-mancing wae. Makana geramang periksa tak ka dokter. Bisa tekanan darahna tinggi. Atuh teu kuna naon, tekanan darah tinggi, asal tekanan batin we, bisi awak beak. Bisa wae kuya. Kontrol atuh. Maaf bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kitu atuh geus di dieu mantan baruana. Tapi urang Ulah tapi arek rek. Re mimangke we putingan ena mah santuikeun. Hi. Geus bet ulah ngomong. Mending kita bernyanyi. Hah, ayo siap lah. Kita bernyanyi. Tap. Gaskeun lah. Siap. Siap, Orang ora? nyanyi kemesraan. Oh iya tuh. Apal tuh? Harapan meureun. Apal meureun sadik-sadik mah. Oke, tarepna. Ya. Kemesraan. Oh, eta kemesraane bukan namanya. Janganlah cepat berlalu. Kemesraan ini ingin ku genap selalu. Hatiku damai, jiwaku tentram di sampingmu, di sampingmu. Hatiku damai, jiwaku tentram bersamamu. Kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Kemesraan ini. Bet. Hah? Ulah itu laguna kurang apa? Kemesraan. Naon atuh? Lagu naon mah? Itu tak apa, ya tak apa aku bahas sih. Mang lagu naon? Di pendengar wae emang aing radio. Gedengkan main sama radio butut. Non gak bisa merenya. Nyanyi naon buru? Nges kemesraan lah deh. Paling gitu kemesraan ternyata apa? Ah bener dawala. Bener. Ginaheun nu ginaheun. Ente apal teh? Anu biasa ngomong nyanyi teh naon teh? Urang tara nyanyi saurang mah asli. Oh, pamane mah emang ternyanyi kuku mur we. Udah cangkang kawaci. Pindah lah. Lo di dia. Naon? Marodol atuh teh nya kieu tah ku marodol. Tuh lain tadi teh bah dieu tuh nya nongkrongna rada genaheun. Ah, mana oge nurutan wae tuh di dia. Mainan urutan. Pasaha mimikina. Oh, Main iya. genaheun we. Santuy. Kan genar ieu mah nya. Pun background saik. Mantap ya mah. Kita sambut malam tahun baru. Baik deh, Mang. Mantap. Meskipun tak berbintang, tapi ada bintang di hatiku. Serem. Saha tanya tuh? Mitati. Omina si Dudung. Bukan si Lupa. Yakeun nya si Dudung. Ulat. Oke. Aku sudah mulai lupa saat bersama rasakan lara oleh harapan yang pupus di
hingga hati cedera serius. Terima kasih kalian, barisan para mantan, dan semua yang pergi tanpa sempat aku miliki. Tak satu pun yang aku sesali, hanya membuatku semakin terlatih. Hey, begini rasanya terlatih patah hati. Hadapi getirnya terlatih bisa bertepuk sebelah tangan sudah biasa, tinggal tanpa alasan sudah biasa. Suka itu pasti, tapi aku tetap bernyanyi. Nah untuk si tampan dengarnya surem amat. Hei, caruluk, kunaon sih tak? Aduh, meniuh kahirupan gitu tak banget. Tenang naon, Mang. Mun teu nanaon mah atuh semangat kawan. Ulah camutut kitu siga tutut. Kesaranget, Mang. Aya naon sih ngomong atuh aya naon. Teu nanaon. Jika nama aya nanaon nih, Mang. Heueuh mun nanaon atuh ngomong geura aya naon sih? Risi, pan aing geus ngomong. Oh, nanaon? Teu nanaon. Biasa we atuh. Aing mah ringrang kieu nongkrong di cabut ah. Bet ulah atuh. Aduh lari butuh air ringrang ah. Hihi. Hai. Hampura guys, itu happy priogi heula. Hihi. Dasar stres. Barudak kurangnya main tampura. Tampura lebaran lagi liat kene oni. Tampura Mang, urang reunian. Emang mana pernah sekolah nih? Reunian naon? Reunian jeung kumang. Kasih Mamang yang puas. Si One reunian jeung barudak SD na. SD di mana nih? Eta di Kota Batu mah. Lulus. Alhamdulillah nempi kelas 4. Nah, teh nepi ka lulus atuh. Mantuan kolot gawe mah. Iya salahna. Budak mah jenangan ilmu pendidikan diantep nguli dengan alasan mantuan kolot. Setiap anak boga hak pendidikan minimal 12 tahun. Ulah diantep, komo dipaksa tita gawe mah can waktuna. Kecuali geus bisa ngatur waktu. Lamun can bisa ngatur waktu mah ulah mending sakola heula. Asli, Asep mah setuju pisan sama Mama. Syukur-syukur atuh bae sakola teh lain nguli, tapi ka pesantrenan ngobong, tolap ilmu akhiratna. Jadi ilmu dunia beunang, akhirat oge beunang, Mang. Hampura barudak kurang sabetingan ya. Margoni. Tadi nahan istikawawa yang indit. Biji daguan mang ku barudakna. Batur keur diskusi kalah indit. Hese sundel bolong. Kajeun atuh mah. Si kali-kali yang kali yang meureun jeung budak SD-na. Mamang sok reuni antara jeung barudak sekolah. Cicing. Osok tara. Nah, jadi sedih gitu. Kunaon, Mang? Ngarewa ulah sok dijore-jorekeun gitu, biasa we biasa. Bet, Asli mah. Oh, Urang sempet sekolah bet. Boro-boro SMA, SD oge itu. Munan urang bisa ngomong siga tadi ke si Oni. Sebab eta nu kurang kealaman. Kurang kepaksa mantuan kolot. Kurang geus jongjon kuli. Geus oga kana sekolah. Sakapeung mah urang sok keluar ku panon. Komo mun ningali borak indit sekolah. Sedangkan di usia orang 7 tahun di indit gawe. Geus, Mang. Eta mah masa nu geus berlalu. Menang dikenang, tapi pikeun dijadikeun motivasi. Lain bersedih hati. Eta bet. bisa mendingan orang nyanyi deui. Oke. Nyanyi deui. Bet, sorry. Slow, Bray. Ayo bernyanyi. Siap. Nyanyi naon ya?
Nyanyi naon we? Nu senang atuh ulah supaya emang nya ulah sedih deui. sih bu Ayo. dikes naon Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. La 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 beda deh sama oh ari dung naon kok jadi dung sih kan po Atuh kan ganti dung. nah gitu atuh senyum senang lagi kita Mai, Sep, abura orang cabut suntuk kurang Areka barudak pengamen di jalanan ya. Be tahun bawarwana tambah seru suntuk ya. Ah, tegas ya Mike ninggalkeun aing. ulah ke mana bet Kunaon Mang Sep? pokoknya ulah ke mana Ah, pasti Mike nenggaknya. Sembarangan, ngusen teu demi Allah. Ulah sok mama Allah dosa. Pan emang geus henteu meureun Mang. Heeh di dieu henteu di luar mah teu nyaho. Keras. Sujon we seueur. asli bet mana masih pengen masuk nenggak Sauting hanutan doang, hanutan awak hungkul. Lo bahasa eutik ge sarua doraka bet. Geus di dieu nongkrongna jeung aing, bosenan sia nongkrong jeung aing. Lain gitu Mang. Urang hayang suasana baru we suntuk geus mulai suntuk. Ya mah aing risi ge ye dilarang-larang kieu. Lain ngalarang bet, aing mah mencegah supaya sian teu terjerumus. Sia kan sahib aing bet jeung si Asep, bener teu? Sawa. Baik ya. Lah sia mah geus mulai sampai bututna deui. Heunggeus mantok ka mana? Jor buru. Ngarek. Mana ke mana deh, Sep? Urang di sorangan atuh. tahun baruana dilanggar Dilanggar ku pemerintah ren, Sep. Denge bet. Tahun baru anak dilanggar ulah ka mana? Geus we di dieu. Hindari kerumunan. Mane daek ditewak. So tahu sotoy deh, sotoy. Cek sama nih, Sep. Orang teu ningali dina beritana. tahun baruana dilanggar urang munajat ngadoa ka Gusti Allah supaya di penghujung tahun ieu urang dijauhkeun dina sagala balai, sagala mara bahaya jeung bencana, terutama si corona segera usai di tahun ieu, pandemi segera beres supaya urang hirup normal deui. Tong poho tak urang syukuran sagala nikmat nu geus dipasihan ku Gusti Allah. Terus urang nuhunkeun ka Gusti Allah mudah-mudahan di tahun warek datang urang disehatkeun awakna, dipanjangkeun umurna, umur anu manfaat jeung dikabul sagala hajat-hajat urang. Amin. Mau jadi ceramah kieu sih, jadi ceramah kieu. Maksudna dilanggar teh ngadoa. Heeh, buru urang kalanggar, urang munajat babarengan. Anyar maksudna langgar teh musola. Anyar bet. Ayo bracot. Eta mah mang urang mah teu nyaho. Urang mah milunya Op tuyu kumaha sia. stres. Geuning apa nih jeung kudu adi dieu? Kan dieu cek Asep naon, tahun baruana dilanggar. Trio bujang selalu di depan pokoknya mah. Kos motor amat teh, Man. Promotor kadean. Amin. Ya.